dilanjutkan etang-etang laleson sok mangga ayah teh ayah Pak Haji Aceh mau minta lagu Pak Haji asa-asa tos tepang di Pak Haji Aceh bos irama nada pohon sok kurang sanggakeun ah teuing tah teuing kareup teuing moal tadi Pak Hajat Ibu Hajat Pak Besan Ibu Besan ngaleut ka parayun mohon ngiring bingah pakawulan nepangkeun ka ibu juru kawi ngan kasim kuring mah teu aya saurang urang acan hah kalem padahal mah aya paribasa kieu meuli arit tong ka pagaden ka WC rek diayangkeun bere duit teh tong saukur ka sinden da MC ge hayangeun bagi-bagi we ka hayang teh nah percanten ka urang di mah mohon royal ah mau keluarga besar ieu mah sadayana nya urang sanggakeun eta wis pirikan laguna asa-asa tos tepang dipundut langsung ku pun bos nya bos irama nada Pak Haji Asep Pak Haji Aceh teh Pak Haji Asep pongkoh keluarga besar itu Pak Haji Pak Asep sadayana itu nu aduh damel Pak Haji Asep pesana Pak Asep ah kumpe mohon Pak Asep tah eta Pak Asep awai video syutingna ya ya sok prung wa asa-asa tos tepang urang sanggakeunna Hey, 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 hey
lalang ahai ahai di puncak di payu hepes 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 lucik ibu di luhur bang urang si batu kolot aturan pun ke parayun keluarga besar besan antem ke gandung bapak besan ibu besan dari atu atu dari rek ngawi sekian salah ya pukul cinta di wadahan gelang tong waka mah tong waka di kabatu cinta biasa lah tong waka di kabatu ken keringanan tong waka di kabatu ken aduh kia karasa waka mabok asmara bos ate dei dei sayang sayang dei bos ate dei bos ate dei bos ate dei sayang sayang dei dipati keti brasare berang kegenah dah bapak besan, ibu besan, pat ano bager, ano saya saling di ngaji ileh nukuri nukuri saling di ngaji yey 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 la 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 malang yey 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 kaduh opus ngakali dekat basang guri arek mi bapak besan dei dei sayang basek tes karya bakar bapak besan ibu besan anu bagi bapak besan ibu besan anu sayang dei atu atu dei Pak Asep Sumarna sarang di ibu cucu di batu kolot besar besan jadi aku hai hai kurang tua Pak Haji Asep di pengkolan bahasa kurang bisa red katukan Jumorean Jumorean Pak Asep Sumarna dari ibu cucu di batu kolot besan simpati katun hare awan awan enggak jauh tetep kekal nil kukupan duk tepung deh saling di ngasih saling di ngasih nukuri nukuri saling di ngasih orang ngalang ngalang kang gaduh ngapun kalian dengar hilang kasih bahasa guri arek mia anjeng jatnya nah halang lawo apa tarima galandung geterasa kemarita tuh kuduk bangga daling di ngada bibir sorana kantun harewa hawar hawar ngajauhan anggara audio di pengkolan urang bisa tetap tukang sumorea duh kudu bangga daling di ngasih di awal awal ngajauhan
Betawi bareng ngareng Kenexor. Diup ngareng. Heye heye. Menang dan. Ai ai. Biar cengreng. Uar keol. Utak kita. Atos dia. Uar keol. Utak kita. Kailahan. Uar keol. Utak kita. Padang agong jatuh. Kusarerea. Hey boy. Hey boy. Hey boy. Ina boy harita. Heye heye heye. Tos biasa jailah harana padang agonca kusarerea dina poe harita manehna keur bahagia tepak toe geukeut pisan dunya acan nu duaan.